kahayang teuing atuh kitu pipiluan minum nabok ka Pak Asep. Tanpa atuh jadi penayagan atau jadi peralatan atau kitu tukang tako naon nu lalajo teh takolan kabeh. Atau nu aja tako. Aya mangkeluk cenah aya manusia salapan urang. Ngadon ngacak ngebur melak tanur. Ngadon ngababakan. Ai budaya urang diharamkeun disingkir-singkirkeun. Kurunyung budaya deungeun. Anu dilalajoanana teh teu afdol lamun teu bari mabok. Naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang. Lamun dikersakeun kemar boga tempat omat si cepot ulah dijadikeun RW atau RT. Wah balik. Jangan. Kuring cepot nya. Wah. Siapa deh? Cepot. Bangus kitu make jeung ngaran Asep. Budak gurenya euy. Aduh. Ai itu nu tukang. Kuring dawala. Duh. Saha cenah ngaranna ararem. Adik Rai Kang Rai Hidimbi Kaula nun Raka Prabu. Yahap kadina Gusti sedang sumujud ka pangeran sedang nyembah. Mun lepat sidang dosa sang kanjang dalam kauyunan. Tapi nona ngahaturkeun semah baktos kohnyuk panjenengan Raka Prabu. nuhun Nyai nuhun caling. Aling ditantang kumo kamalinaan. Ya hancurkeun semah baktos Rai Purbakesa. Diterima. Kaunyuk panjenengan Acek Senopati Purbakesa. Ulah Diterima bangga. Ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Arimi oge Purbakesa parantos tiasa nyaosan kana pangangkir akang yap kaharep. Raka Prabu. Eta nineung nakasinok teh. Unyuk sumangat tansah diajeng-ajeng aya pikeresan atuh purwa panjenengan Raka Prabu keresan imalan. Aya hal-hal nu baris didugikeun sareng. Tansah diajeng-ajeng kaula nu Kelana. Purbakesa kaharep maneh Purbakesa. Cepina damel ngahancurkeun semah baktos Raka Prabu. Nuhun. Kaunyuk Senopati. Nuhun Rai nuhun.
kali eta naon ka Prabu Purwa ngahaturan lingi siapa perkara akang tesono nuhun kadua na perkara aya hal-hal anu baris ditepikeun ngeunaan kaayaan nagara Pringgandani belah kulon perbatasan hari kitu di leuweung belah kulon deket perbatasan deket Walungan timalan aya jalma bangsa manusia anu keur ngababakan bangsa manusia perlu dicuriga pariksa pasporna naha warga negara mana sabab dina zaman kiwari kadecing ati-ati mun pangungsi ti mana laras kaula nun ngan eta anu jadi kakeuheuh teh ku ngababakan ngadon ngecek ngebur melak tanur bari tanpa izin bari oge bangsana lain bangsa urang saurna teh sabaraha jalmi kaula nun kurang leuwih we 8 atawa 10 jelema mah kurang ajar temenan cuman taka kumawani tanpa bemakramah heula luar tidak sopan santun ramah tamah teh kasebelan ongkoh kasebut bangsa manusia nyetak kitu moal kitu jelema nu kabawa caah mati Aceh nya kabawa ku caah Sulami lain Sulami atau tsunami ta eta kitu kairid ku walet meureun anu kadupak gelomrang sugan tah pariksa usir ti ieu tempat sabab numutkeun beja ti nu meunang dipercaya eta jelema teh mah kejeung ngalaan tatangkalan sagala ngalaan suluh keur barang hakana meureun daek teu daek sasatuan di dinya marga satuan nu aya di dinya teh meureun pasti we kaganggu ku hal sakitu urang salaku pamarentah negara wajar ngayakeun tinakan kamanusiaan model kitu kaula nu cing percanten Raka Prabu Yai Arimbi anu bakati asa ngajorang eta mangkelu hutang pati dibayar pati hutang wirang dibayar wirang ulah getah sarupateun tanya ti mimiti naon sababna kumaha pasoalanana hartina kudu malapah gedang bisi melengkung bekas nyalahan tapi nama Raka Prabu ya saya atuh kula Purbakesa siapkeun patugas wala dia bala tamtama sika pedang tamsir kada bicara sapanah limpu mangga iraha Raka Prabu ulah diisukeun ji eta si Nyai sora mun dihejeun-hejeun kitu payeuh Raka Prabu kenaik kereueuh keun da puguh di AC terus atuh hayo lumampah rampung daud utas pangandika amit Raka Prabu bra mudah-mudahan kaula nu salamet angsa damel sapanejayai Raka Prabu Purbakesa permios los pada nyiapkeun pasukan jajab Kakang Mok pikeun mingpin wala dia bala tamtama iya
Ayahku itu si Nyai je. Mangkaningkanya aing kamu mut boga adi awewe ngan hiji-hijina tapi candaikeun boga salaki teh si Nyai je. Di Arab-Arab can beger-beger acan nyage awakna jangkung gede teuing meureun ku goreng patut. Heeh. Aya mangkeluk cenah aya manusia salapan urang ngadon ngajak ngebur melak tanur ngadon ngababakan awas ya sabab beda bangsa bisi mere pangaruh nu teu hade ka nagara Pringgandani atawa anu ngadon melak ganya diumumkeun ka masyarakat sabudeureunan nagara Pringgandani waspada permana tinggal bisi aya nu nyelunupkeun barang nu terlarang utamana nyaeta teroranti jalma-jalma nu teu tanggung jawab derkeh neuneun bom kahiji kaduana diumumkeun ka para nonoman nagara Pringgandani wayahna hinarkeun tina bahaya narkoba obat-obat terlarang sabab ari pemuda teh tulang tonggong nagara anu keur mejehna bala kesenteng tanagana sebab satu jikalau terlibat para pemuda negara Pringgandani narkoba satu bakal hilangnya rasa keimanan dan ketakwaan kepada Tuhan yang Maha Esa. Keduanya akan hilangnya rasa solidaritas. Ketiganya hilangnya rasa kebangsaan. Sebab satu, jikalau terlibat para pemuda negara Pringgandani narkoba, satu bakal hilangnya rasa keimanan dan ketakwaan kepada Tuhan yang Maha Esa. Keduanya akan hilangnya rasa solidaritas. Ketiganya hilangnya rasa kebangsaan. Tuh, katiluna nyaeta bakal leungit rasa sili asah, sili asuh, sili asih. Leungit itu semuanya hilang. Nu matak nagara ngatemenangkeun, agama ngaharamkeun. Eta dicare. Sebab negara Pringgandani itu membutuhkan manusia, membutuhkan sumber manusia yang berkualitas, yang handal. Ciptakanlah masyarakat Pringgandani yang madani, jeung wawasan lingkungan pinuh. Itu namanya manusia warga negara yang tanggung jawab kepada keselamatan negara dan bangsa. Makanya waspada. Dan jangan lupa, sisihkanlah sebagian rezeki untuk membantu saudara-saudara kita yang kena musibah nasional di Aceh dan Sumatera Utara.
masukkanlah kepada rekening yang ada di TPI ini, salurkan. Sayangilah saudara-saudara kita, ikut bela sungkawa kita. Dalamun bisa mau ngedek nyokote hiji budak anu geus dulurna lapur barayana teu aya indungna eueuh bapana korban. Pek atuh geura sarolat hajat kajah euy ai di imah teh. Isyarah urang teh urang doakeun dulur urang anu kena musibah anu parantos mulih ka alam asalna, mudah-mudahan ditetepkeun atanapi ditetepkeun aya dina tempat anu nikmat munggu Allah di alam barzahna. Kula warga anu dikantunkeunana cing tabah dina mayunan ieu musibah. Urangna sadayana warga negara cing introspeksi, cing emut yen ieu ruksakna dunya teh ku ulah-ulahna manusia. Polah-polah manusia. Anggur sirisip taliti tekad udah bear budi hirup suki. Aduh liur. Nah, diumumkanlah ke para pemuda. Ada apa? Sama minum narkoba atau minuman-minuman keras juga dengan giginihan. Dengan kekurilingan. Alah, liur euy. Aing teh pada ngudag-ngudag wae ku urang Subang. Nah, maka diudah. Da ieu beungeut jiga bangkong. Tongong aing dek dikerok. Aduh, Marukana meureunina tongong aing aya nomer. padahal Puguna tongong aing mah aya cungcurungan. keting-ketingan mau. Beda-beda tapi tetap Indonesia. Beda tak tukang alok teh orang Indonesia. Betul, orang ini bukan orang timur. Aksara Indonesia teh Naon kulan? sarua jeung aksara ini Sunda. Tapi u na teh ku o jeung e. Oh, nate. Gerepek. Aduh. Indonesia teh terdiri dari 9 aksara. Aksara. Huruf. Oh, 9 huruf. 9 huruf. 1 I, 1 dah. 2, 2 N, 3, 3 D, 4, 4 O, 5, 5 N, 6, 6 E, 7, 7 S, 8. 8 I, Yang paling tungtung 9. yang akhir 9 A. Betul. 9 huruf Ya, yang ada blok 13. Yang paling tungteng. wali juga yang ada hanya di Indonesia Di Indonesia 9. 9. Apa 9 wali? Wali Songo Wali Songo ke-10 tuh. bener. Wali Salapan. Jadi dunia ini dibagi 2, Apa artinya dibagi 2? barat dan timur. Kalau di barat apa? Di barat punya falsafah, punya wayang, disebutnya boneka. Apa artinya boneka dong? Disingkat boneka itu jadi BNK. Ari bekna Cenah mah Allah Bapa, Allah Anak, Rohul Kudus. kudus itu boneka, betul. Kalau di timur Kalau di timur punya boneka disebutnya wayang. wayang. Apa artinya? Wa itu angka 9. 9. Kalau dibawa dengan huruf hanacaraka. Yang
hana caraka data syawa itu 9 wa. Wah betul. 9. Ya, Betul. makanya wayang itu wujudnya 9. Ya 9 mana saja 9 teh. Tangan wayang sebelah 3 potong. 3. Yang sebelah 3 potong jadi 6. 6. 7 kepala, 7 kepala. 8 badan, Ya. 9 di bawah. Gilir-gilir kepala, 10 hidup. Hidup. Dihidupkan dengan dalangnya. Iya, jadi Tuh kan? betul mau ada. Jadi mengandung filosofi yang tinggi disebut we seni adiluhung. Adiluhung. Seni yang paling Tapi kitu oge anu resep, anu teresep mah kenai da eta mah soal selera. merah. Soal resep masing-masing. Nya. Aduh, aya jelema cenah salapan urang. Salapan bawa-bawa mau. Ye ninggang di salapan ye. Cenah mah anu ngadon ngecek ngebur melak tanur, ngababakan di eta tempat. Aing dek mariksa nah eta jelema ti mana? Oh, sae kedah bulan. Eta jelema teh bisa nyebarkeun penyakit akut. Akut kasuhunan. Daun akut Nu boga teh nyaho-nyaho. Oke, Bisi ngalindih ka urang. bisa jati kasih kujur. Bisi jati kasilih ku junti. Ya. Ayeuna teh geus kajadian kitu di urang teh. Ai budaya urang diharamkeun disingkir-singkirkeun. Kurunyung budaya deungeun. Anu dilalajoanana teh teu afdol lamun teu bari mabok. Naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang. Bisi kurungna titirana manukna. Kitu. Loba teh kajadian kitu teh ai kurungna manuk titiran, ai manukna di jerona bueuk. Buek atawa uncuing. Tuh. Nya. Ai kanang maung ari eusina ti kuda. Eta nu salah pisan mah. Bisi kitu ulah. Ayo ke ade. Mangga. Jadi bangsa nu merdeka, berjuang nusa jati. Lihat diri masih cari hati, masih eling berang peti, berang peti. Kadek kajong jonan teuing, saliraha kudu dijadi. Gening genahnya Nyari seni teh. seni Sunda teh ai dilenyepan mah di urang oge geuning loba keneh nu ngareunah. Loba keneh kadaharan anu ngandung gizi jeung obat. Obat nya malah bisa dipakai ramuan di urang teh. Bisa dipake ramuan. Kadang-kadang pan bangsa urang mah digiringkeun teteh dangdaunan bubutian teh ka daerah batur ti batur jadi obat balik deui ka urang Eta kumpung bari mahal. mikir di urang teh lain naon wae. Contona cangkudu. Kang kudu kon Ari eta cangkudu teh cenah di mana geus buruk di mana geus asak teh eta teh obat darah ti tinggi darah tinggi. Bulan depan pikeun nurunkeun tensi darah. tensi darah bener. Hah? Bener. Itu buah cangkudu. Koneng gede, koneng tebal. Koneng gede. Kana Bawang bodas teh eta teh antibiotik teh. biotik. Oh, antibiotik. Oh, Kumis-kumis uce di urang Madaya guna. tuh kumis uce. Ucing. Heeh. Borokan teh. Nya. Ubah teh. Kadu picung kupak nangka malaka cerme jeung gerdog. Jeung geredog borokan. Anu baheula mah jadi bahan rebutan barudak sok di baledogan buahna sawo walana. Sawo walana sawo ieu.
ayeuna mah gunung parantos gunul pasiret parantos bulistir. Kapan kita membayar kepada anak cucu yang akan datang? Bagaimana nasibnya anak cucu yang akan datang kalau ini hutan dirusak pohon-pohonnya? Kerugian negara hampir 80 miliar lebih satu hari itu dari pohon-pohonan. Betul. Padahal kalau lestari lagi, Enak mau. wah, kadang-kadang bayar utang keluar negara dari kayu tuh. Betul. Enak gitu. Bisa kan? Kita ini orang kaya kata ebit gitu saja teh nu baheula teh tokat kayu jadi tanaman teh. Oh, eta mah kus plus. Kus plus tah eta. Kus. Bukan laut. Anu kieu teh geuning nyanyi teh bukan lautan hanya kolam susu. Benar. Kata-katanya Kolam dan jala. ayeuna mah geus teu bersahabat deui jeung urang cek ebit teh mah cobalah tanyakan kepada rumput-rumput yang bergoyang. Alam tidak mau bersahabat. Sudah tidak mau bersahabat lagi dengan kita. Nuhun Kang Ebit. Ke ade. Ya. Mangga atuh. Au. Alah. Jumpa lagi dengan penggemar. Ya, ketemu lagi dengan penggemar kita yang di tahun 2005 ini kita seperti diberi buku yang kosong. Masih kosong. Ya, mari kita tulisan dengan amal-amal yang baik di tahun 2005 ini. Yang jelek nah tahun 2004 bikinlah atau jadikanlah bahan introspeksi kita ke depan. Ya. Betul. Saudara kita yang ada di Batam semua selamat. Selamat. Yang ada di Kepulauan Riau. Oh, betul. Masih selamat, Kang. Yang ada di Riau semua. Iya, betul. Sehat-sehat semua. Terima kasih yang ada di Jawa Tengah, Jawa Timur. Jawa Tengah, Jawa itu. Orang-orang Sunda. Betul. Iya. Saya dari Cepot Giri Harjatilu mewakili orang Sunda yang ada di mana-mana. Betul. Mudah-mudahan bisa kehibur malam ini. Iya, betul sekali, Kang. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang kena musibah di Sumatera Utara, yang Aceh besar, di Aceh dan Sumatera Utara, mudah-mudahan Melambo. arwahnya ditempatkan di sisi Tuhan di sana. Amin. Diterima. Betul, Kang. Ya ceuing euy. 80.000 leuwihnya 80. yang korban gelombang tsunami teh. Nya, Kang, lebih ka kitu lah. Tapi eta anu 80.000 leuwih Naon, Kang? masih kene hargaan Asep Sunandar saurang ceuk kula warga Asep. Betul. Heeh. Tah kitu nu matak urang teh di samping ti eta teh aya hikmahna. Betul. Aya Hikmahna naon? Naon, Kang? Pan anu sejena kaketuk hatina bisa nyumbangkeun sabagian rezekina Laras. kangge nyumbangkeun dulur-dulur urang. Maradi teh ngadak-ngadak bageur. Bager ayeuna mah. Tuh, gitu. Ngumpulkeun di unggah perusahaan ge kanggo ka ditu. Alah. Hah? Benar. Atuh darek teu koropos kumaha dunya minyak, gas dikenyotannya heueuh molongo di jero. Bolong. Gebros. Sedengkeun katinihan ku cai atuh pugu we. Ya, jong. Kagunyang ganying meureunnya. Punya gaji. Jong. Teu rek kitu kumaha da janji Allah ieu dunya bakal kiamat. Eta, Kang. Hah? Oh, laras. Mimitina kiamat leutik tapi ceuk anu maranaot mah dina waktu harita pasti kiamatnya an sarerea sadunya. Laras. Nya, Ada di Aceh hungkulnya. tak kitu euy. Ngumatak cing ati-ati, cing wawuh jeung alam teh. Puji nu ti heula kanu ti heula, nu ti heula kanu paneuri, nu paneuri kanu ti heula. Saling puji. Alhamdulillah teh di dinya tah.
sadayana atau puji sabab eta teh kagungan tak eta nu ngurus sadaya alam teh ku saling puji saling hormat da sakedeung deui ge ruksak ku saling caci saling maki mah saling hina tereh ruksak alah yang parebut kakawasaan di negara Astina teh ayeuna teh Kang anaknya Dastarata yang disebut Kurawa anak yang paling gede Duryodana pengen jadi raja sedangkan dari pihak apa sudah diumumkan kepada hamba rakyat negara Astina yang akan jadi raja itu Raden Yudhistira anaknya Pandu Dewanata Suwargi ya yang punya hak itu tapi dengan cara picik licik Pandawa dibakar di balai Sigala-gala jadi wah semua orang udah tahu di sana mah Pandawa itu udah mati betul Kang betul kebakar terbakar samarukna meureun iya padahal Pandawa masih hidup masih jumeneng betul padahal Pandawa masih jumeneng resepnya ngomong gitu tak lah resep cing kumaha ada anu penting mah pika seuri we nya nanti juga siapa tae mangkaning dewek teh ninggalkeun domba bawa unu marabanya itu tuh mah mun urang mah titipkeun ka tetangga bejana menang juara si Seta tuh makanya ayeuna rek dibere deui ku Pak Haji Sampurna Kang Nun Sanusi dek mere si Cakra terek dibikeun ka dewek jeung Kang Dali Turjana balalager teh nu di gede bage teh ka dewek ai Pak Haji Sidik mah puguh da panggetena teh mah ka dewek jeung Kang Jangjang Sari Jadi komo Pak Haji Didin gratis Kuningan maka itu belum gurame teh aing untung ada landak putih yang membuat lubang ke bawah tanah saya ikut dengan Pandawa dengan ibunya keluar di sini di hutan ini ikut saya juga ikut ngeliang ikut nerobos alah ya ngababakan di dieu leuweung leuting leuweung nanahaon ieu teh euy atuh lamun ieu gerotan ieu kan bae ngan kadewe salapan urang nyangan kadewe Pandawa meureun limaan tanya ibuna jadi genep kata mah ku dewek tiluan bapak dewek jeung si Dawala keluarga akang tilu jadi untung si gareng teu milu teu amun jeung si gareng jadi 10 nya oh 11 jeung si Isa kade kitu ka si Onyong omat lamun dek ngalasulu pangpungna we wungkul ulah ngaganggu tatangkalan anu geus aya buahna mah pek wae lah buahna we urang mangpaatkeun malahan sikina anu geus kolot tuluy pindah-pindahkeun deui petetan-petetan teh loba geuning euy sabab pangeran ngajadikeun alam teh udah diseimbangkan udah diseimbangkan banyak ular kobra kan tikus jarang burung hantu kan makanya burung itu tikus lumayan kan lamun ngalabelut urang di lemur tong disetrum tong diportas urekan we lamun belut keur nogan ulah dialakeun cenah megar heula cenah jadi anak ai teh diala ku dewek da ku batur geuning diala gitu da belut nogan teh lolong nya nu matak lamun nyapluk teh geuningan jiga nu licik padahal eta teh alam nyarek teh pada ulah diganggu mun urang ngeunang ngarti mah nyata atuh anging Nabi Sulaiman anu apaleun kana bahasa sato teh Nabi Sulaiman maka urang oge kudu atuh
Itu dah. Sasatuan lagi. Hingga ngahibur heula. Poe ieu dewek dek moro. Moro Kang. Dah hayang baranghakan daging atuh. Sukana aya mencak atuh. Sugane aya eta teh peucang nu leutik. Munang-munang Cangehgar atau Kasintu. Jeung Raden Arjuna, Raden Bima, da ibu nama sareng Raden Kontea di ditu dilaneuh. Kita menghibur dulu warga kita yang ada di mana-mana. Di Sabang sampai Merauke. Sabang sampai Merauke. Iya, pokoknya TPI tetap jaya. Tetap jaya. Prung Sampai keriling. Hah? Naon prung teh rek jaipongan rek naon. Nah, dangdut atuh sia teh. Jaipongan naon atuh. Tadi geuning dewek masa keur ngagoler sama kejeung aya rengong buyut. Rasa katuh rengong buyut. Bi aya rengong buyut bisa dijaipongkeun. Bisa. Heeh. Ringi gelan ge bisa. Prung ulah heureuy ayeuna mah dewek rek geus serius. Gaya geus disalin malah. Asep mah. Asepnya. Tiga selebriti. Aduh, seragam di TPI teh euy. Dah nyaan juga. Kasep 3 pajajang sari jadi. Sah juga pajajang sari jadi. Tong sok kitu ya, Pak. Alah. Sok atuh prung kanya. Renggong buyut. Kasangakeun ye ka Pak Haji Sidik. Ka Ibu Ajan ini Malim. Syekh Malim cing Dararamang. Sampai aya inje menuing. Kita lengser na Berlin. Duh. Tutulus najak kakumaha di urang kumaha kedah sae kasa sama kasa sama budi manis sae semu Bos. Up. jauh tanjakan kadangno budana 2 hari deh 2 hari jauh komo mungkin sono sakete batin arina Wakil ngujar segala mah. Duh. sok tiba suka deui lamun panggil lamun dipatang putar dunia suka dibeli bupati beli bupati Kunaon? Diduh teuing. Nasib diri mana kieu-kieu teuing. Aduh. Pemirsa TPI Cepot Giri Harja tilu teh tos heubeul ye. Tos 30 tahun. Ngalanglang teh. Nya geus incuan. Kebenten rambut ge. Alhamdulillah aiku kitu teh mah heueuh aya penerus urang teh. Hei, ulah kaget euy. Sa, Ulah kaget ieu kula ieu. coba tepungan heula kumaha tepungan heula. Mangga. Uluh tu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saterekolot Kang Sudinta kan. Agama naon mana euy? Alhamdulillah. Heuh. Islam. Sami atuh punten ah. Sami-sami muslim. Sami-sami muslim. Kami Aduh, laras Islam. laras Geuning teh nungtun onta. kakantun itu di Saudi Arabia. Uluh, ira atuh bari janak ka itu. Nyuhunkeun bibitna onta. Ganti batu kuentog. Aduh. Naon aya deui geuning eta. Waduh, hade jilbabna. Pajarkeun teh jilbab cenah. Karunya nya. Waduh, bangsa aja. Lumadak. Iya gitu anu ngababakan teh. Hei, Hei, sangaran. kuring cepot nya. Wah, siapa teh? Cepot. Eueuh. Bangus kitu make jeung ngaran Asep. Budak gurenya euy. Aduh, Ai itu nu tukang. kuring dawala. Duh. Saha cenah ngaranna ararem. Ini jauh ja euy. Budak meureun. Bangsa naon maneh teh? Manusia ya. Hah? Manusia. Wah, kudu panjang pamatukna bangsa manuk mah. Euy heuh, budak meureun. Budak kata mana-mana. Haling sia teh nyamung haling. Sok tanya nu bener identitasna euy. Bener maneh teh bangsa manusia Nuhun. geus umroh. Rantau sering kan. Heeh, syukur euy. Aing warga negara Pringgandani, Hai gitu. tapi si maneh teu apal ieu teh kareh kabada sapon ku negara Pringgandani ieu tempat teh. Yuk teh. Heeh. Ulu. Ulah sangeunah na sia ngajedog di dieu. Nepi ka nganggap remeh, nganggap sepele sia ka pemerintahan negara Pringgandani. Pake aing ngaran-ngaran manusia anu iman takwa ka pangeran mah. Tata krama teh sopan santun ramah tamah DP handap asor. Unur kudu katingali punuk datang kudu katingali tarang. Mipit amit ngala menta Nete tarajen insya kamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta landung kandungan lahir aisan ipis lapis kana tapa bak pang pak bang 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 batik bang tik tik pro tik plik pro sebal bodong jabo boko hartos tauhid dah karunya Dekat saretot ngomong gitu bisa apa ya atuh hapunten we hampura sabab ieu teh mana teh geus lila jadi dieu teh ya ai jaho itu di Lebak teh aya tunggul jagong ai kitu maneh teh di dieu teh geus umur jagong jagong geus kaala deui aya bebeja ka aing desa musim heh aya mere aya kaingetan sih aya kaingetan satolol mah kanu boga tanah Burukana tiri pajegan. nengah henteu sia teh kanu boga tanah hare-hare sia ngagade lain Akhir ngasaan mah kudu cing make polo sumuhun da terang itu manawi teh teu aya anu kagunganana itu wayahna dari detik sekarang lu satu rombongan pergi harus nyingkir Kalau bisa sekarang melarang pret itu. kalau bisa dari mulai sekarang anda semua harus melalang pret harus jalan lain seueur goblok dina si aing lain marukana mun aing ngabodor padahal dina serius koneng aing teh itu serius Ternyata bukan heureuy teh. bukan heureuy aing teh ya mohon maaf aja entong mohon maaf pokoknya dari saat sekarang pergi Saya teh lagi nya. jadi kumaha teh iya.
dek ini mah nya kumaha dunungan kuring atuh kumaha dunungan kuring lu punya majikan nya aya coba panggil ke sini panggil cepat pertanggung jawab Keras Kang Tah. umur atuh juragan Arjuna wae anu boga kikitir jadi henteu meureun salamar oge maneh teh boga izin di dieu tempat ngababakan teh henteu dah berarti maneh teh ilegal desah teh Boga kikitir goreng. ya wayahna maneh kudu nyingkah ti tempat usir lain jempe wae kita tadi aing teh ngomong teh budak kita tadi lalaki teh lain awewe aduh ampun datan nirata ngademen datan nirata ngademen ewu pakulingan rana Tengning, juragan. Ya. Aya naon denawa-denawa sahajeun ngaran kaula teh Janaka. Saha? Janaka teu make Sunda. Henteu. Oh, Janaka Sunda maksudna meureun. Geus areuweuh nya si Utun si Engkok. Aya ku Lili ena. Ngaranna Janaka. Ai itu abdi Janool. Anu ieu Harun ngaranna. Anu itu Udin. Ngaran cararane. Buku Janaka. Jeung Janool ieu Udin bae gede. Buku manehna jauh teu kadenge. Ya. Janaka kaula Ku Harun. dina waktu ayeuna sakula wedet anu aya di laneuh nu keur ngababakan wayahna nyingkah teu nyingkah alamat cilaka maneh bakal ngaringkuk dina obag. Warga negara mana tadina? Kaula teh nyeta jelema keur sakaparan-paran hirup kadungsang-dungsang teu puguh tujuan. Komo kitu. Abe pikanya aheun batur heug taliti tanyakeun ieu nu saha mana nu bogana rek di widian rek henteu dek di idinan dek henteu ai hade ku omong goreng ku omong mah ngeunah meureun ngeunah ka aingna ayo da moal meuli basa mah deuleu nyingkah maneh itu pepelakan teh karek saminggu dek sabulan sabodo teuing lain hak maneh kaula teh bade nyuhunkeun widi we sajadina itu tutuwuhan anu dipelakeun balik dipaehan ku aing nya cak kitu da hirup di dunya mah sarwana jelema mah da ai manehna teu boga rasa-rasaan dipikirkeun kana kitu na manehna ge tetepe dan dengan duit teh teteh maneh baleuwi da lamun boga keur nyogok mah ku aing dibere bere menyingkah lah da dibere menyingkah teh mah teu popolotot teuing pemasukan hayo nyingkah anjeun ulah ngaganggu ka kaula lamun anjeun ngaganggu kaula dina harti bakal aya mamala anu teu hade ka diri sampean lu ngancam lu wah bahan ribut ya bebeja aing sepot lan siapkeun tanaga pikiran bisi ribut saeulan si dawala bejaan cenah laporan ka Kakang Bima saeulan tenang coba naon bener tegara tega pati tega ayo aji mulat tegah ya aling pot wabi lain hiji cing inget bisi urang kajebak kabongohan waspada permana tinggal saya urang ajar satria
ajar hebat maneh sia janaka iya iya modar kurang ajar alah iya kurang ajar iya aduh alah iya aduh iya aduh alah aduh ieu bini Surawung meni alus pajar aing bini Surawung cenah aduh meni gomplok Surawung teh diri bonding wih iya up ya siap benang siap iya dai tuh aduh syok sia mending nyingkah ti ieu tempat ti mending di podaran ku aing itu awewe tinggali awewe mending geulis mana tuh lain awewe lain tang kacau sama ku angin Aisyah katipu aing katipu juga jadi aduh ampun hei naon ka dieu we didinya ka dieu Surawung ieu meureun dununganana memang iya hayangnya howe aing we wah sia modar lesotkeun denawa dan lesotkeun aing wah sia wah karasa sia lesotkeun aing wah hayangnya howe aing aduh silakan lu pilarian bisi kumaona dunungan dialungkeun jang pilarian kawahangan silakan abong kena dedemit rasa-rasan carek kitu teh kitu we urat batu urat batu dedemit batu aduh abong kena dedengkot nepi ka urat syaraf hirup urat urut teh naon sia teh mana we teh daya dunungan urang abdi teh ngagidi ge ngabantu ieu heula urang cecak dunungan kana seje aduh dek naon wade ngiring nemak atuh tuh aduh dunungan nemak yang nemak eta tumak nemak panah wah ieu teh kulan di Sukabumi teh hayam pelung ayam pelung kulantaran di sada sabat teh kok di huluna di nama senjata hayang maneh ada lain teh aya maneh sanes anu sanes yang tetangga urip udah lebaran tetangga urip kamar we ibu batur teh aya jalmi kulan nyung eta tataros abdi cekeng kumaha carana cenah supaya hayam abdi supaya disada kita hayu cinta kukuring aya teh disada wae mah nya dipencit ku abdi teh da teh ada jalan atuh nya kumanehna dagingna ku abdi huluna bogana mangharap-harap nu bogana mangharep-ngarep we ini umara di podaran bisa maneh nemakna tiasa ti yang atin di Sukabumi nya sok atuh ka itu lat di ditu nemakna sae sok aja gerasa
kasih aja dulu. Denawa rasakeun panah pusaka. Moal aya anu nyesa ku panah-panah kaula lamun anjeun dek niat goreng ka kaula. Tapi ieu mah nyingsieunan wungkul cenah nancep dina tatangkalan. Awas. Healing dawala Sagunya ini pelet itu kapacok. ieu Bambang Sumantri deuh sing Raden Putra Bambang Aling Dharma aing nya aing nu boga lalakon dina lalampahan misteri Gunung Merapi. Wow. Ini Halah modar kau yang buta gitu tinggal ikeun Tahu yang syarikeun sia. Ari aing gagal teh. Manehna ngetan senjata ngidul. Tah kitu mata kudu ngaliwatan pendidikan formil teh oge. Ada naon ge kudu belajar. Hah? Belajar latihan. Nu matak mi HP ka barudak-barudak kudu dek sarakola. Sarakola ulah bodoh bener akang. Heeh. Sambungkeun antara teori jeung otodidak. Nyata eta pengalaman. Hah? Pengalaman. Heeh, sagala rupa oge da kudu bareng atuh. Formal jeung pengalaman. Kitu. Suk aing lain hare-hare wae hirup teh. Buktina pan dewek ngan gagal we jeung gagal hirup teh heuh. Atuh da uyuhan sakola gen teu. Uyuhan tapi ku kitu teh mah sakola ge henteu. Tapi dek kang ngeureueuh we geuning. Jeung panggilan akan teh. Wah, batur ya andel. Naon ya. Dulu itu panah-panah nepi kacing saririt kitu. Alah. Ya. Dewi Arimi sampun dumugi. Pinasti selamat
jadi ke si babak teh Gusti. Diuk. Eta teh tarik naon? Tarik kumang. Eta teh aya terasna tarik eta teh. Cenah tarik kumang teh jadi tarik riseun. Hidup selang-selangan lepas dina sabengketan. Moal panggih pajanun kasenangan. Kaget ku nerakan ningali. Kagetna ka kiri-kiri ningali ingkang sampun prapta. Gusti Senopati Kumaha bejana kumaha. Kulan wala dia balad tamtama sadayana bubar katawuran. Naon sabab? Eta jelema teh ngalawan ngadon ti popolotot. Paduli cenah da lain tanah maneh nu aloh kitu. Eta nepi ka ti rumah sia kapan geus dibagi-bagi di dunya teh. Maraos teh nyu kopi, mantul. Sang rokok garcok, ci kopi, mantul deui. Jet! Muna! Eta teh jelema kerdil teh nu kitu teh kulan Gusti. Manehna nu salah, manehna nu ngamuk. Manehna nu baeud da araraneh haju abdi oge. Kurang ajar, sanes kurang ajar dari kerdil manusia mode kitu puguh ku pangeran teh. Parantos dipasihan ka kawasaan di masing-masing. Lemah caina, bangsana, budayana, dibeda-beda bahasana ku pangeran teh nah manehna tempi ka teu ngarti kitu. Kacida teuing eta mah. Ta eta manusia kerdil teh nu kitu kulan Gusti tangkal kai nu galalede diletik-letikeun disebutna bonsai, alus dikerdilkeun manehna mah tetangkalan mah jadi papaen. Atuh nu kitu teh geuning kagila-gila kedik eta. Nya nurutnya ngamuk. Anu katingali ku maneh sabaraha jelema? Anu katinggal mah nembe tiluan kulan Gusti kaopat jelema budayut hideung, beungeutna bodas. Bapakna sak duka bapakna duka sanes kulan Gusti. Jadi ngalawan. Tapi hebat eta. Anu ngaran Janaka kulan Gusti panah nepi ka ngulon ngetan ngidung ngaler. Ditodong sadayana barang anu bade dongkap kayaknya ditodong. Atuh nah lain digabrug panah Gusti sarareukut. Sanes lebar kana nyawa tapi ieu teh kajadian kitu ulah nepi ka nimulkeun Rajapati kulan Gusti ulah aya korban. Mun bisa mah ku jalan damai tapi na atuh jelema teh ujug-ujug ti popolotot. Negdreg kulan Gusti tapi kasepna luar biasa tanu saurang. Kurang ajar. Entong make jeung nariksa kasep naon nyarita kasep. Jelema mah kadang-kadang dengekeun ku maneh aya nu goreng patut kasep hatena. Aya nu kasep beungeutna tapi goreng patut hatena. Model abdi. Maneh mah goreng patut rupana tapi hatena ge goreng patut. Ya rupina teu aya purianeunana kulan Gusti. Maneh teu muji. Tadi nama aing jahayang ditaksir ku dunungan. Maksudnya tapi dah kumaha cumeureun geus kieu nasibna. Kurang ajar temenan. Haling ku aing urang sing hareupan sorangan. Mangak kulan Gusti. Raden Bima milarian Arjuna tuning
kaulanun Kakang. Kieu. Sembah kapihatur Kakang Godeg, Kakang Semar, munang beja ti si Semar cenah si Jenet aya nu ngepung. Bangsa naon? Anu mawi bega sanes. Alhamdulillah nuhun geuning Juragan Agung. Diuk lan diuk. Sae. Udah. Nu matak mung ngahiji jeung Juragan Bima teh kitu geus soak. Coba disentak ya kan. Loba disentak jadi we tenggar kalongeun. Duh, sembah kapihatur Agung. Diuk. Nguningakeun pulan di sarobot bangsa naon teh? Nguningakeun Kang. Naon? Kumaha salamet ya? Salamet. Pangarsa, pangaulaan. Salamet Kang. Nuhun, nuhun. Salamet Pak, alhamdulillah Pak. Geuning nguningakeun ieu tempat teh aya nu ngaku. Aya nu ngaku teu pino pajarkeun teh ieu tempat teh kareh kabana sapon kunagala Pringgandani. Nepi ka jang saraki ieu sekeseler Pandu Dewanata dieu kadung sang rebut kekawasaan rebutan Bari putra raja. heeh kunapsu mah kitu nya jeung eta deui soal pangkat batur mah kadulur oge nepi ka tega selisiku paduli dulur ka jejeg Murukan reklana pangkat. murukana reklana meureun padahal pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta helas kabeh eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan nya wala rupina tak kitu euy murukana teh Allah henge geus bisa ngomong nepi ka pabahdinya ieu mikir tuh euy dewek teh geus kolot euy mun dina waktu mah dewek teh teh geus magrib mun panon poe mah teh surup pek pikir ku sia teka mere spirit teh ka barudak ngora supaya leuwih dironjatkeun kasinian urang teh heueuh cikolot teh mah baheula geuning kudu nginung ka waktu mi bapa ka zaman aya ku dewek aya mah geus tinggalin geuning euy ulah Bisa ngigelan zaman ya kan. tak kitu urang teh hirup teh kudu bisa ngigelan jaipongan zaman mah nya tempat kiih kudu diigelan eta mah jamban atuh ieu mah zaman aya laguna teh zaman teh Kaon ku bacing. kumaha baheula kacapangan dina zaman urang kaheujeun galuh pakuan di zaman aing mah lain zaman lamun dikersakeun Kemar boga tempat Omar si Cepot ulah dijadikeun RW atau RT wah balik Mana nurut, Pak? barina oge nah nitah nu kitu patut nun Mana nurut masyarakat lagi. masyarakat teh batan ngurut bakalan ngejebian aya aleutan denawa yakin eta teh rupina patugas Pringgandani mung eta teh kula teu acan kahartos karti kumaha nah eta teh prayogi panyogok ti urang atana pileres-leres patugas ti karaton ai kitu kuasa kitu mugi awe urang sadayana urang milarian deui tempat aya eta pangna ngarugrug naon maksa kudu nyingkah ayeuna kudu nyingkah ayeuna teu pino serak kenahna dia kebong gan jiga singa tos ajang palang siang buru-buru bapak nyumput kecuh bapak mah bisa lompat ti heula kecuh ti heula aya anak bapak mah nyumput dinu iuh ge moal kaciri da poe kecuh jig kade sing hati-hati di lejang jiga den bade kitu bade kieu ge hoyong jaksa jiga ayo pot buru-buru
nikah gitu. Ini ini Aing tak kasawabalana gitu akan. jaga inung aing si Babu Kunti. Ulah Jaga sekolah. Kek didinya di tangan Lakek ke dia. jaga kejuk Ditanya. sawios ku abdi we dijagap agan mah kedah nu nyarengan bilih kumaha onam saha nu laporan ke ya ini sumuhun kadea cing hati-hati Ongkos soa kudu nu hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang belah mana tasih kurang ajar tobat anu agung doa awak nu mulus kan. Dewi Arimbi anu tadina nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan benci ngewa ijid ka manusia nu bararana tapi barang anjog kaya tempat ningali Bima leungit ijid timul asih leungit ngewa timulnya kalayan aya rasa nu beda ratu jajantu ya ieu panginten anu kasebat katarik kataji kapati-pati kapentang asmara tobat Gusti aya gentayangan bot uka-uka awewe na Gusti kunaon teh tobat teuing dupi salira teh saha kakasih aing Bima lu saha Bima tobat teuing meuni sae eta kakasih teh kaula nu istri kan tingali salira nepi ka donto gitu duh donto tingali beungeutna tuh sakitu berwes atuh beungeutna mah ti krimunan ku anu nya tingali mah kulitna we nya butuh ari mah abdi ka duda itu asap anak nya urang kawinkeun ka Nyi Ega Bima ti mana panglingihan urang dieu titu ti Lebak tobat da kaula ge apal salira teh jalma anyar meureun karek bubulanan aya di dieu memang ai kawit di mana sareng bangsa manusia dupi eta abdi bapana ulan tobat ramana sumu atuna karamana meuni jauh mula melu ai putrana nepi ka kasep dadag sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta nurun ka indung teh pun anak teh kulan ieu teh ino murang kalih teh abdi ngengengkeun urang asing urang mana ai kawitna mah ka urang utan gitu kulan aduh tobat teuing Gusti ari abdi mah anak konda adi abdi teh kitu kawin ka indungna ieu budak laras salira teh ramana ya muhun sih aduh tobat teuing Gusti nu Maha Agung kakasih teh Bima ari anjeun ngenakeun kaula nun kaula teh ngaran teh Arimbi saha Arimbi sajenagan lah sia teh budak-budak teuing Arimbi belegug mun ka kuping gua beli tadi nah atuh sia mah nanyakeun saha cenah BKI Arimbi ta eta
Ringgis. Alah. Urang mana? Kaulah teh ti puseur daya. Puseur daya nagara Pringgandani. Ngenakeun kaulah teh salaku senopati di negara, kalayan kaulah teh adina raja. Ai raja ieu Pringgandani teh anu gumanti aji di negara, mangkon ka Prabu lanceuk kaulah pun lanceuk ka kasina Prabu Arimba. Eta nikah. Arima incu na bah ameh meureun. Rimba tah mah. Rima, kita mau jadi polisi. Rima eta mah. Si Demang. Tah kitu kaula nun. Kaulah teh meunang laporan cenah di ieu tempat di perbatasan teh aya jalma anu keur ngababakan. Kaulah teh pikeun naliti ka ieu tempat. Nuhun we atuh nuhun kaula nun keur salingi keur sarumpaheun ka negara kaula. Tuh nya berarti nu tadi teh meureunan pasukan-pasukan teh ngala duit teh. Bisa jadi teteh. Oknum geuning eta geuning pengpinana mah henteu. Kalah soleh. Ku kituna tinakan wala dia balad oge para petugas teh hapunten. Ieu. Tadina ku aing rek dibabad. Panuhun ulah kaula nu. Dupi salira teh Bima ieu mah kaula bade tumaros. Ieu. Parantos kagungan garwa. Naon? Salira. Acan. Ye, bubujangan kene itu gede boros budak teh. Budak media. Budak media sama. Mun di rombongan masih ius. Gede boros. Iya. Lain gede boros sius mah. Aing nya gede hutang. Heeh. Gede kanyeri sih mah. Mun di rombongan mah kitu tah. Jadi peralatan enak teh. Iya. Tah kitu Bima. Iya. Teu asan kagungan garwa. Acan. Ngenakeun kaula ari minggi da teu acan gaduh salaki kaula oge. Sabodo teu nanyakeun aing. Bujeng hingga ieu pun anak abdi ge bapana acan. Hor, nah eta anak ti saha? Anak batur, anak deungeun-deungeun. Atuh nah make ngaku anak, apaan bapak teh loba. Aya bapak angkat. Aya bapak tere. Aya bapak tani. Aya bapak kukut. Aya bapak lurah. Aya bapak balangsak teh bukan naon-naon. Kitu. Atuh pami kitu macarana dihaturanan linggih we atuh ka karaton amengan ka itu. Kurang ka karaton tuang leueut di ditu kumaha kersa kinten-kinten sakula wedat mangga bade di tempatkeun ku kaula. Ajis nyingkah. Nyingkah tong ngaganggu aing. Tobat teuing. Paling oge di ditu mah deungeunana teh bakakak lalai nu kitu mah kabukina teh. Nya. Jeung pai cucunguk. Kata napi goreng simut. Da aya teh nu bogieun kana simut. Heeh. Ah, da ngeunah. Mohon kitu abdi nanyakeun abdi mah. Nyaritakeun gitu. Kumaha? Bima? Naon? Kumaha upami ieu mah kumaha upami kaula bade sumolono kaula teh salarasna mah katari kataji ka pati-pati ka pentang asmaragama ku salira. Bade blak-blakane kaula teh tadina mah leres kaula teh bade ngagempur. Tapi ai dongkap ka dieu kaula teh mending ngadak-ngadak ieu tuur ngadegdeg. Dada nepi ka kieu ratu. Kakara kaula teh manggih rasa anu model kieu. Pangubarankeun Bimang. Gan. Daek sia kanu kitu. Teu hararayang teuing. Itu jawab wudu. Kumaha kinten-kintenna? Neangan lalaki bangsa sia. Tobat
tobat Gusti nasiban nepi ka kieu Raka Prabu talung keneh kaula nying ngarepan musuh ribuan tibatan nying ngarepan atawa ngarasa nyeri nu model kieu tobat teuing Main rasa cinta ayeuna disidik-sidik mah alus awakna ceuh nasib nepi ka kieu ditampik sapajodogan Gusti Nu Maha Agung hidimbi Bima hampura aing hampura kalepasan ngomong hampura padahal hati aing bahaya atuna mendingan nyeri teuing Bima bener eta teh kasauran teh leres heueuh jangan macam disingkirikeun we atuh cicing kumaha upami aing kapenak pangna aing tadi nolak teh sabenerna mah aya nu diikat si eta mah sok dibeja-beja sama bibirna teh bibir aweweun nya ai paduduaan kieu mah kalau teh daek we nyai bener eta teh Bima bener nyai bener pisan aduh tobat teuing hayu atuh kumaha upami bade dibantun ku kaula di sana ka karaton bade dibantun ka karaton bade dijamu mangga sabaraha urang jalmina loba seueur jalmina sabaraha hiji 200 juta sanagaraeun atuh sanagaraeun teu mino sanagaraeun pek geura akon kabina-bina teuing ai salira tobat Gusti ngadon di heureuyan ngadon di lelece nasib aing nepi ka kieu padahal aing teh hirup teh normal Raka Prabu asa ku kabina-bina teuing nasib diri bang Jawa Bima kaula teh sakali dewe dek nyuuh dek sumolono kaula teh hayang boga salaki ka salira Bima wis rahasia ampun Bima kaula teh sujud ka salira aing kudu kawin ka bangsa buta urang patut berwes ampun wes ya nanaona ya sok sia ampun Bima kaula teh ridho dipaehan ridho mangga bade disiksik dijen jadi casak diwalang-walang nyangakeun Bima ngedan obat Dewi Kunti nalibrata aya nu jejeritan ngadangu nu jejeritan yakin itu sora istri nanging ngadangu laporan ti Arjuna leres aya wanoja bangsa Denawa jangkung gede itu kayaan anu nuju di payunan ku Raden Bima jadi Dewi Kunti melang bisi eta bangsa Denawa anu pangawakan awewe teh disiksa ku Bima itu kayaan ya kejadian naon eta teh awewe jejeritan Allah kabina-bina teuing Bima tobat ieu teh saha ieu ibu indungna Bima nu aduh ampun
punting sadaya-daya ibu wis kena dihin pinasti kersah yang widi wis kena dihin pinasti kersah yang widi mapak bayak kenalara jadi salirate ibu Nabi ma leres gelis sudi mati suka perlayar kelanan dupinya teh saha gelis kaula ngaran teh Arimbi salaku senopati negara Pringgandani anu gumanti aji di negara ieu Pringgandani teh pun lanceuk ka Kang Prabu Arimeng coba tak dengan si bapak eta aya deui si bapak eta jeung penjakeun teh tak dengan eta si bapak tani ka dieu ulah diheureyan atuh cepot ieu teh kieu-kieu ge menak jingo nah maneh teh kaula teh nampi pancen tiraka Prabu pikeun naliti kaayaan ieu patempatan sabab beja teu beunang percaya selenting waning angin kolepat waning kilat beja teu beunang percaya yen ieu teh aya jelema anu ngababakan di dieu atunaha geuningan ada ditinggal teh laras pisan ini capetang kitu lamun boga salaki teh usaha mun nyarekane di dapur beri nyeblok sia teh meni kahayang teuing atuh kitu pipilueun minum nabeu ka Pak Asep tanpa atuh jadi panayagan atau jadi peralatan atawa kitu tukang tako naon nu lalajo teh takolan kabeh atau anu aja tako. Gitu dah bukan salaki eueuna beuh teh kitu ngecebrek. Kaula teh ngabantun wala dia bala tam-tam masih ke pedang tamsir gada berikan rasa panah limpung. Malihanan kantos Bitotama sareng tuang putra anu kakasih Raden Janaka. Jenak pisaan eta nanti corona ya naon nya euy da dewek nepi ka ayeuna teu bisa atuh teuing teh kumaha deh oh teuing deh turunan ti Laut Kaler Kalimantan ge bedi tu deui tah kitu kaula nun barang laporan sadayana wala dia balad tamtama ku tuang putra Arjuna gempar kaula teh nafsu ngagudu-gudu kamarah teh kawadahan kaula teh bakal ngayakeun tinakan atunaha barang kaula ninggal tuang putra anu kakasih Raden Bima kaula teh katari kataji ka pati-pati ka pentang asmaragama kaula teh amon sorangan hirup teh satadina ai manawi teh moal kieu jadina kaula nun ibu sadaya-daya putra teh ngedalkeun gerentes hate ngedalkeun katresnan mana atunaha tuang putra teh nampik sapajodogan pajarkeun teh cenah teh sudi abrig-abrigan teh suka aprak-aprakan memula apruk-aprukan aing boga pamajikan kabuta kitu pok nang halo teh sudi cenah aing kawin kanu cenah wok aduh tuh boga awak-awakan teh meuni brewok gitu mang da kaula teh lain hayang atuh da hayang mah kaula teh geulis saperti batur da kaula teh kahayang malangsing upami palai langsing eta kulit bedol ti tukang tina tongong dipuihkeun tak engke bakal kepeureut beungkeut ku karet ngan hanya kana teh ceulina jadi dina punuk iya bujal jadi dua digigir
Itu. Ai teh hareup katingalina kumaha? Huntu wungkul. Bakal bogoheun Bima lamun kitu. Nya anger kalau leuwih ditampik. Nah, mere resep teh nepi ka geuleuheun. Ibu tulungan, Ibu. Ampun teuing kaula teh tulungan, Ibu. Dedeh teuing geulis. Anak king ulah dipake nyeri dapun anak Bima mah kitu adatna bujeng hingga kasalira adalah kadulur-dulur nage kasar neng ka ibu ge babu kitu tara nyemah deui manehna mah da eta semaheunana angin Gusti nu kagungan mung hiji-hijina eta kitu tah tukang gambang tah nyemahna teh nah ada asal aya sanggup gede kakara nyemah. Ayo mah are-are. Kalau selain nyemas temen. Naon bedana jeung zaman baheula zaman jahiliyah nyemah kana roti. Heuh dina zaman kiwari ge kitu teh. Aya we nu mere maranghakan kakara di dinya numpukna. Naon bedana jeung nyemah ka roti? Kata kurang mah tarang aku nu pikanang domar. Kitu cegeng oge. Tapi hasil wae pada mari. Hampuraeun pun anak mah lain dina harti jadi jelema gelo. Tapi geus jadi kitu adatna geulis hampura anak Ibu Bima. Eta teh adatna kulaan. Dewi Kunti Nalibrata watek wantos hiji istri siswina Resi Druasa anu parantos pinuh ku ilmu panemu jampe pamake. Dewi Kunti Nalibrata kagungan ilmu nyaeta pikeun ngageulisan ieu Dewi Arimi ku cara menekung kanu Maha Agung Jabrata Kahyang Maha Sukma alayan saciduh metu sakacapnya tawuruh saturung winara. Ieu Dewi Arimi digelis-gelis ku ieu Dewi Kunti Nalibrata ngadak-ngadak cahaya gilang gumilang leungit diri nu sayakti ilang warna nu sanyata ngabandingan widadari anu lumungsur ti kahyangan murah cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang murah cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang cahaya gilang gumilang anjir sabot ngiceup aing Gusti nete teh heueuh lain jadi geulis euy jadi langsing jadi menarik jadi menarik perhatian atuh Jadi keren wow keren Gunungan jadi daek keun bobogaan pika kitu. gelis kaula nun Dah. salira teh teu goreng patut da puguh panggelisna salaresna mah Bima we anu kabaraman nu ampun Ibu ampun cing percanten ka Ibu Bima teh bakal bogoheun ka salira wah moal teu nggerebeg aya nama juragan Bima deuleu tong boro Bima aing oge hayang Bu Ibu Bima aya jurig bogoheun Bu aya onom aduh ampun teuing tenang gelis tenang anak king coba ngalih ka dieu nung coba teuing Gusti
Bima Iya. Sembah Bu. nuhun kasep tah neng kitu nyemahna teh di pangku tara deku cara batur Aya jurig bogoheun. jurig di mana kasep Ulah ditubi dibantingkeun teuing di mana ragragna. Aya eta saha Bu? Awewe anyar. bisi hidup teu apa ta ieu nu dibantingkeun ku hidup teh cu Saha? ieu arimi kakasihna ieu teh rayina raja Arimba Raja Pringgandani kunaon teh kalakuan teh kitu kabaraman panon teh cu putri gelis anu raspati model kieu ku anjeun disebut jurig ku anjeun disebut onom kaluwihan teh Bima Ada lain eta. ieu agan abdi mah nyaksi kieu Tadi mau ngomong lagi ngageureulung. meureun tadi mah titinggalian we eta mah Bima Jadi ieu teh arimi nu dibantingkeun ku aing. bener Ih, hampura we atuh. ya mogoheun da sarua ya panonan nu manehna ge nya tah kitu pek aya nama gelis gara tampi cu ieu teh pibagjaeun tampi anu bakanya ka urang anu bakal ngajait nasib urang sararea ulah sok kitu kasep orai tobat ieu teh naon Nanaonan sia? Hei, naon nanaonan. nanaonan atuh we nu aya mah nanaonan geuning kikitian geuning deui si Syarukan tobat Hampura arimi. ya daya waglanana kaula nu Ai sugan teh. tepi damel kaula nu kaula teh saumur hirup kakara atuda katarik kataji ka pati-pati ku salira ser jajaka anu nyeratan da kaula teh acan aya maksud nah ari ninggal salira kaula teh dugi ka ratu jajantung luar biasa ieu panginten anu disebut cinta mungaran muga salira kakang tiasa nampi kanyaah kadeudeuh ka cinta kaula Aku terima harimi. nuhun kaula nuhun Hidimbe. tobat Saha? aduh ningakeun kaula nun itu teh kakang Arima pun lanceuk Mana teh? itu Adi aing bejana disiksa hidimbe. Ieu. Belah mana adi ngaing? Hidembe Wala dia balat. kula Belah mana adi aing? Sudah jamar padi di campurana Tangan tanu parara tanuna usukana Salamatnya Alah kamana si Aceh? Purba Kesa dan boa-boa adi aing aya nu maehan. mudah-mudahan sing salamet Gusti Raka Prabu Iya. Boa adi aing gugur di pangprangam. aduh asyik boa-boa Hidembe
Arimbe Acek Dewi Arimi sumping kapayunan Irakana datan nirat tangga deman satu datan nirat tangga deman ewa pakulingan rana dan nirah ingkang prata saya paralun malum kasuhun ninggalin nu di pamrih hapunten anu ditendak kaulan nun Raka Prabu syaha ningakeun Purbakesa ieu teh lanceuk maneh Raka Prabu ieu teh Rai Arimi wah sia wah Arimi nanahaun Arimi dek nipu sia atawa ngejebak aing awewe di mana ye ya terayi Raka Prabu lain kurang ajar aduh muningakeun kaulanu lain sia kurang ajar obat laras ya terayi sing bingah Raka Prabu ieu teh anu diarep-arep ku Raka Prabu nyai di piwarang gaduh salaki geuning ti kapungkur ayeuna teh parantos kengeng jodoh ngajebak sia ka aing lain Raka Prabu sanes Acek Arimi silaras pisan ieu teh penasti kersayang tumampara ya inggih ieu Dewi Arimi ditewak dibalangkeun ku ieu Arima lain tobat pindah dah. Aduh, tobat. Untung salamat. Aduh, ampun teuing nuhun Kakang Bima. Teu ngaku adi ka kaula geuning. Kurang ajar saha eta? Waing sia bongana sia Rimi ampir-ampir ngamasing pati tu makaning pulayan. Ayo, etan sia. Melayu. Aduh. Dulu wah ai sugan teh moal kejadian dulu paingan eta di tempat ieu aya lini aya gempa nyata we geuning Arima lumpangu mun sagede kitu dulu paingan geblig cai nepi ka euneur bener akang murukan teh menang beja teh ti lauk nolol tina cai awas cenah poceng hati-hati ceuk lauk tapi jangan dewe kakang teuing da lauk teh digelung ayo lauk sia kurang ajar coba sia sia aing pisalakeun Arimi mana adi aing tadi nyamperkeun tadi aku ku sia penasti kersayang tumampara iya inggih ieu Bima dirontok nanging kaleresan Bima nyingcet doh
sedangkan disapengkeun Bima teh gawir anu sakitu ngalung kawingna atuh ieu Arima gugulitikan dina gawir ai dihanapna teh emal anu temahna Arima mebes kana emal itu kayaanana bakatingku gede awakna teras nobros kahanap anu timul datang cai ti hanap buukna Arima kaseret ku cai ti hanap anu temana ngarumai karuhur mungsrat cai anu sakitu gedena di dieu disebatna teh sirah cai kali rambut kitu numutkeun riwayatna wah dulu itu cai yang loh pamuing kana gawir Pak nyeta itu cak buuk wah ngagedean gitu Pak urang ke bawah banjir kapan aya ka itu langsung ngalir tuh lain ti laut teu ieu mah jadi deuleu kasuburan kamakmuran deuleu ieu cu jadi we pabrik cai ya bisa diinumnya Pak cing kira-kira cek Bapak ieu ngaranna naon ieu si walungan teh Pak anu pika ngalir itu ngagolok kalebak tuh urang ngaranna nek kali rambut jang nah itu tidak sirah saina deuleu saperti buukna Arima geuleuh umpal-umpalan teu sangka euy jadi kahuripan ongkoh biji sumber cai deuleu ieu pada hakikatna mah Arima itu bisa menyuburkan negara betul ada manfaatnya jadi ada manfaatnya nya Pak kadejang tapi dalam mun eueuh tatangkalan mah deuleu ieu teh moal biji sirah cai model kitu jang heeh oh jadi kuseueurna tatangkalan nya Pak cek dewek oge bakal jadi negara subur makmur gemari pahlo jinawi aman santosa kertala harja deulin menang jodoh ongkoh juragan Bima pasti dirapalan eta teh meureun muah pijigana nyate nya Pak jang jadi ieu romantika kahirupan teh mangrupakeun tanda-tanda kaagungan kitu ge keur jalma-jalma nu malalikir komo lamun disyukurkeun cing inget kana janji pangeran lamun urang nyukurkeun kana eta nikmat-nikmat pangeran yakin bakal ditambah deui rezekina tapi sabalikna teh nyukurkeun ajab anu bakal tumiba deuleu ka diri urang jang oh wa idna adana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid tageuning siling apa ieu apa abdi teh guguru ka Ustad Tete Tete mana Tete nong syukur jang tak atuh ku kituna ucu hapunten we ieu juragan Bima kenging jodoh tangtosna dirapalan panginten ke depusir dayeuh pringgandani ku kituna ulah hapunten kasadayana kaum dangu ti ulah saromongan giri haja tilu ngahibur ala kadarna tebih tina marga sae ieu mah etang-etang ngalanglang 2005 we mudah-mudahan dina 2005 ieu teh urang kahiji ngadatangkeun kasuburan kadua atuh urang teh menang jodoh hartina teh nagara pinangih jeung jodoh anu disebut subur makmur gemah ripah lojinawi aman santosa kerta jeung laharja amin ieu lalampahan urang pungkas ku Kemang ti detik Sinebaran Sari tutup lawang sigotaka hatur nuhun anu saagengna
Mugia kunongtona oge tiasa janten ikhtiar urang ngamumule lemah cai sinareng tiasa ngubaran kasono urang ka almarhum. Mugia janten pamulus jalan abah kasawargana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Salam baktos kasadayana budaya Sunda Jaya Salamina Simkuring Kailan Mahdi.